Islinglang Ki Alip Tok Endong alam Padang Tok Endong Kujang sing marga Endong. Jagat salakar wis taklekar jagat sakapal wis tangkepel ya ingsun Pangeran kang Purba Wisesa. Asyhadu syahadat wangi salira kang ganda wangilah cahayaning dat ilah ratuning dat ya ingsun Pangeran kang wangi dewe. La ilaha illallah lalebut acining aing. Rohbane sumariingna kadut lan usus asana cahaya bumi rupana hideung. Roh hewani sumariingna jajantung lan getih lan dangu asana cahaya geni rupana beureum. Rohani sumariingna nyata na pikiran lan ingetan asana cahaya angin rupana koneng. Rohmani sumariingna uteuk lan rasa lan awas asana cahaya banyu rupana bodas. Roh ati sumariingna paparo anu nyata lan suci asana tetesan it dat yahu dat yahu. Roh idopi sumariingna uda anu dijieun ti Kudus mobil Kudus nu ngeusian roh lan raga lan sakabeh alam. Atuh kaduhur kula anu sajati anu calik di palih kulon pamuka lawang bangkar malaikat ngajab putih. Kaduhur kula anu sajati anu calik di palih wetan bali bakir malaikat ngapurwa kawasa. Kadulur kula anu sajati anu calik di palih kidul tali ari-ari pur malaikat ngauntun rasa. Kadulur kula anu sajati anu calik di palih kaler getih putih malaikat ngaajab bisa. Nyusur tapak tilas jiwa, tapak jiwa tilas atma, tapak atma tilas sukma, tapak sukma tilas nyawa, tapak nyawa tilas maha cahaya. Manunggah sajatining abdi kaula diri, manunggah sajatining abdi kaula manusa, manunggah abdi sajatining kaula Gusti. Atu inten-inten ing manusa lulumpuhan pulo napas urip, uripna teu keuna ku pati, langgengna teu keuna ku owah, urip langgeng salawasna. Hum ahu kasusuk nunggal nu wani wenang, kadupak cirohani kadapit ku cirohani, gunung guruh candrarera Cihaliwung nya nyangidul, nu nyangkongkolakeun gunung Kujang. Liliri ku Citarik tatangga ku Cisalak ayah ibu ti handap sang ratu tujah kalangkang ngadingding pertiwi dipunah ku Raja Pamunang. Dat yahu getar giling angling darma saking wetan bulan ngahampura anu linggih pundika Ratu Sampurna Ratu Sunda Nusa Jawa nu bakal nyelamkeun umat sadaya. Caangna cahaya pangandika pancerning jati pangucap sajati ka Sang Hyang Unggal dat yahu. Ingsun Darma lakoni teges mapang sinyaluri utur bumi cur mancur cahayaning Gusti sembahing alam sakabeh. Pancena ngiring kersan suk bayu kagunungan rahayu murub ing waruga waruga cangkang manusa mangkara cage ning hate mangka waruga ning rasa tegesna pratitis tulis dat ha nu manunggal mangka waruga ning rasa tegesna pratitis tulis ingsun dat ha nu manunggal manunggaling hirup urip salawasna.